kapungkur teh kumaha lang tiasa disebatkeun situ nya teh. Ari kapungkur mah silsilahna teh saurna teh cenah saur sepuh kapungkur gitu. Situ nyonya teh Kan saurna teh cenah di dieu kantos aya anu ngawujud pakus oray. Teras gitu. Cobi ka teteh salaku di teteh mah. Tuturkeun Allahumma yassalamu wa sallim ala hormatillah ta'ala ya Allah ya Rasulullah. Alsil. Bismillah. Ya dulu ini salah tulis. Sirullah dadu wa hujrullah. Ajrul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman semua, jumpa lagi ya di channel Putra Pasjam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita semua masih diberi kesempatan untuk berbagi kepada teman-teman semuanya. Dan di video kali ini, kami ingin membahas tentang Situ Nyonya. Situ Nyonya adalah salah satu situ dari sekian banyaknya situ di Ciwidey, khususnya di Kecamatan Rancabali, Kabupaten Bandung. Situ yang berada tersembunyi di balik pemukiman warga Desa Sukaresmi ini memiliki sejarah kelam, mitos rakyat, dan misteri tersendiri. Mungkin ada di antara kalian yang bertanya-tanya, kenapa situ ini dinamakan dengan Situ Nyonya? Setelah kami menggali informasi dari salah satu warga setempat, yaitu Bapak Acep, ternyata situ ini dahulunya merupakan tempat bermain atau lalayaran bagi seorang noni Belanda yang akrab disebut dengan Nyonya. Namun pada suatu hari, sang Nyonya tersebut ketika bermain lalayaran di situ tersebut, nasib naas menghampirinya dan beliau pun dikecebur dan tilelep. Hingga akhirnya beliau ditemukan tewas oleh salah satu pekerja perkebunan teh setempat. Sampurasun Kang. Rampes Kieu punten Kang. Abdi sareng para putra pasjam mulai bari naroskeun. Tapi satagana punten sareng Akang saha? Kang Kasiman. Oh, iya, tapi Akang saha? Kang Acep. Kang Acep. Mun gitu Kang. Kapungkur teh kumaha tiasa disebatkeun Situ Nyonya teh? Ari kapungkur mah silsilahna teh saurna teh cenah saur sepuh kapungkur gitu. Situ nyonya teh janten nyonya cenah lalayaran. Maksudna teh kumaha? Lalayaran teh berenang apa Mun kumaha? berenang Oh, gitu. berenang nya. Mun Janten panginten dikelebuh gitulah Oh. istilah nama. mun diteleum atawa istilah nama panginten anjeunna teh lalayaran meureun istilah nama mitosna pangintennya keras di kelebu nya dijantenkeun we Situ Nyonya pangintennya. Nyonya. Cuman Kang Akang daerah ieu kumaha Kang? Istilah mah apakah aya kumaha misteri atau kumaha istilah nama anu kantos Akang bareng nanti sama pengalaman Akang. Konon di Situ Nyonya ini, tepatnya di sebuah batu yang berada di tengah situ ini, sok aya penampakan seorang wanita berpakaian ala-ala noni Belanda, nganggo gaun bodas, sareng laken khas Belanda warna bodas oge. Dan memang, ketika kami mendekati area batu tersebut, aura yang kami rasakan sangat kuat, sekuat hatinya Lesti Kejora dalam menghadapi kenyataan. Iya batu teh. Oh itu. Oh batu eta ta. Selain itu, beredar pula mitos tentang ikan besar yang hese diala di Situ Nyonya ini. Entah lauk apa, mungkin lele, ikan mas, mujair nila, bogo atau impun. Admin pun kurang tahu.
Namun yang pasti, banyak pemancing yang sering melihat ikan tersebut. Itu pun jika kawenehan. Namun, ikan tersebut memang tak pernah nyanggut kepada para pemancing di sekitar situ Nyonya ini. Masih banyak mitos yang berkaitan dengan situ Nyonya ini, seperti sang penunggu gaib dari perkebunan yang berada tepat di atas situ Nyonya ini, yaitu sosok Aki Bongkok. Konon, Aki Bongkok adalah salah satu penunggu perkebunan di sini. Sekaligus, beliau adalah pemantau situ Nyonya ini. Keberadaannya hanya untuk sekedar menjaga perkebunan dan para petani di sekitarnya. Pernah ada salah seorang yang sering melihat sosok Aki Bongkok di sekitar bukit dari situ Nyonya ini. Beliau yaitu anak dari Bapak Acep dan menantunya sendiri. Daerah ieu kumaha Kang? Istilah mah apakah aya misteri-misteri atau kumaha? Istilah nama anu kantos akang bareng nanti pengalaman akang. Ya kantos di dieu teh nya aya kejadian-kejadian gitu. Nu misalkan mitosna bernya. Misalkan kumaha teh Kang kejadian eta? Kejadian eta keur nya dinya penting mah di dieu beda gitu rasana. Di paeun mah aya rerencangan gitu dia nuju ieu nuju di kebon ieu nyedot cai benten gitu ieu memang. Benten aya kejadian anu kumaha istilah mah kayak kejadian keanehan atau anu ngageruan apakah anu ngaheureuyan atau kumaha teh ya? Jadi aya nu ngageruan boh teh ngaheureuyan di dieu aya wae gitu. Kang Acep selaku warga di dieu keanehan naon Kang da anu kantos ku akang alami di dieu? Ari ku abi mah teu acan aya nu karaos keanehan kitu mah nya. Cuman di dieu mah seseueurna kitu nu nyarioskeun teh sok seueur cenah nu menakan nu kitu nu kieu cenah. Tapi aya abi pribados mah teu acan pernah gitu. Sugan kantos misalkan akang misalkan pernah aya misalkan istri tulis atau ngageruan atau kumaha gitu. Tah ya, Alhamdulillah teu acan pernah, tapi aya nu nyarioskeun mah seueur gitu. Rerencangan mah sok seueur menakan kumaha-kumaha gitu. Saur eta rerencangan kumaha waktu saat harita kumaha? Oh, nah rencangan mah kitu. Euy cenah, ka dieu satedeung. Aing cenah peuting geus ngaduruk engang cenah. Aya nu ngagorowan cenah tangguhan situ Nyonya cenah kitu. Naon cenah nu ngagorowan? Heuh teuing cenah. Ngagorowan cenah tulung cenah. Aing ditempo cenah ku aing eueuh cenah kitu. Eta suarana pamegat atau anak Istri. Oh, istri. Mohon pangitan eta teh amri. Oh. Kan saurna teh cenah di dieu kantos aya anu ngawujud foto seorang keras gitu. Cobi ka teteh salaku di teteh mah. Nggak wujud seperti seorang mah teu aya kami pemegat kitunya bapak-bapak mah aya kantos ka abdi teh. Abdi kan ujung ngerawat ini. Teteh geura euy tos wonten saur abdi teh nya sakedap deui bapak. Teh kumargi kagok didamel tinggal terus teu aya si bapakna teh. Sekitar jam 6:30. Jika kawenehan, Aki Bongkok suka menampakkan diri, namun hanya sekedar memantau dan mengingatkan saja atau merepepeling. Jika meureun ulah diruksak teh meureun lamun secara ieu meureun doib meureun lamun imah tama imah. Ai masalah imah nama gitu ki da moal diruksak gitu. Dan meureun urang mah minta pimilikeun gitu. Nya pimilikeun eta teh naon berupa naon gitu. Pimilikeun teh nah ayeuna tina tatanian urang. Jadi istilahna mah urang tani ulah tinggal daki teh ya gitu cekolot teh mah. Ayeuna hayoh we meureun tani teh. Istilahna mah diulik ku urang teh diobat, diberak. Ai hasilna meureun nihil gitu. Selain itu, di bukit situ Nyonya ini menyimpan beberapa benda pusaka. Karena penasaran, tim Putra Pasjam bersama CEO dari bengkel Akhlak, yaitu A Endut,
mencoba untuk membuktikannya. Dan kami pun berusaha untuk menarik benda pusaka tersebut. Dan alhamdulillah, satu benda pusaka dapat kami tarik. Namun, karena kami tidak ingin mengambil resiko dan demi menjaga keseimbangan alam, kami pun memutuskan untuk melepaskannya lagi. Karena ini hanya untuk sekedar pembuktian saja. Biasa. Oke, pakai nanti. Waktu lepasnya. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang pembuktosan bahwa di teh tempat anu sebutkan tempat masya Allah lah panginten. Sabab di dia aya hiji naon gitu tempat alam utama itu buka gerbangna pangintennya. Cuman itu aya kekuatan magis anu luar biasa. Mudah-mudahan aku mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, izin Allah tapi orang pembuktian apa gitu ka payunama bila mana terbukti kata mas saya kurang lepas sendirinya ya mas cuman pembuktian unggulnya pengennya konten pengen nyuhunkeun bantosan anak karang ka bagiannya ini panangan juga Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad la haula wala quwwata illa billah ya Allah ya qudratillah. Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya walikatullah, assalamualaikum ya Allah, assalamualaikum ya Habibullah, assalamualaikum ya rizabul jannah. Tuturkan Allahumma yasrami wasmikal karomatillah kala ya Allah ya Rasulullah. Dan sifat asma af'al ya Allah ya Rasulullah. Pergi kain. Mudah-mudahan izin Allah. Bismillah. Assalamualaikum. Bismillah. Bismillah. Ayat dulu. Sirullah, dadullah, hujrullah, hujrullah. Ya, langsung berkomunikasinya. Tutup baik. Segel. Dia biasa. Mungkin di antara kalian ada yang tidak percaya dengan adegan tersebut atau mengira kejadian itu hanyalah rekayasa atau settingan semata. Kalian salah besar. Tapi kembali lagi kepada keyakinan masing-masing. Karena di sini kami hanya ingin pembuktian saja, bukan hanya sekedar omong kosong semata. Pak, kan iya teh di Huluwotan situ nyonya. Dupi di dia kantos atau napi sering aya kejadian hal mistis gitu. Sering ti payun mah hitungan ayeuna panginten atas lalenang gitunya ya teh. Ti payun menuju Leuweung Galadegan mah. Oh. Sering gitu. Kapungkurna teh teh leuweung. Mohon Leuweung Galadegan. Serta acan aya kebon beri ieu nya, Pak. Mohon serta acan. Ayeuna mah panginten tos janten kebon beri gitu. Nyetos lah lalenang gitu ayeuna.
Dupi si apa nunamina nya misalkan hal mistis eta sok ngaganggu tara di dia. Atara ari ngaganggu mah cuma nembongan hungkul gitu. Oh, nembongan hungkul. Nembongan hungkul. Sareng masihan pepeling panginten. Mohon itu ulah ngaganggu we ka kaula gitu. Oh iya. Istilah nama pepeling nama. Janten kami dia kan nya kedah kasepuh kapungkur gitu. Narosnanya. Mohon narosna. Itu dari kanu ayeuna mah moal terangin gitu. Sekian penelusuran dari tim Putra Pasjam. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Barangkali ada versi yang berbeda, silahkan tuangkan di kolom komentar. Dan mungkin ada sepatah dua patah kata dari A.A. Banten, silahkan. Sarsana kayaknya aya lamun rek nyuktukan sejarah mah tetap kurang teh moal tiasa anu real gitu. Ya. Karena urang mah istilah mah ku ayeuna mah zaman geus beda deui Ya. gitu. Ngan tia amanitip gitu. Istilah mah ulah ngarusak alam, ulah ngaganggu alam. Sabab eta alam urang kudu dijaga. Dari ibarat gitulah nitih kana wanci ningan kana mangsa utama ciri kana kebahagiaan. Alam bakal naon mere hiji wajangan. Lamun wajangan teh alam bakal mere ka urang lamun urang ngajaga ka alam teh. Tak kitu teh abdi mah ulah pokona ulah ras lemah wadi lah gitu. Intina mah ngajaga alam, urang mah teh alam tur ka urang gitu. Kumaha urang ngajagana sakitu we. Sampurasun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika ada yang salah atau kurang, atau kalian punya pendapat dan informasi lain mengenai tempat ini, kalian bisa tuangkan di kolom komentar di bawah ya. Dan jika kalian suka dengan video seperti ini, silahkan tinggalkan jejak kalian dengan cara like, share, komen, dan juga subscribe ya. Terima kasih semuanya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.